Assalamualaikum. Waalaikumsalam, naon ya? Ah, address, address, address. Address. Ayo. Mau naon sih? Nya orang yang ngerti bahasa Arab. Buset, sih segitu lilana, teu ngarti keneh wae. Tuh. Buset deh. Kira kudu. Oh iya. Ah, ayo, ayo. Di dia lurus, aya bilukan, biluk, tadi dinya masjid, bunderan, lurus deui. La la alam ma fi paham. Arabi kana Arab, Arab ana Arab. Arab. Ayo. Ngerti ya nama? Ayo, ayo, syukran, syukran, syukran. Ihdinas siratal mustaqim ya. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, dinya geus.